Aduh, yang ada apa nih? Tiris apa ini? Astagfirullahaladzim. Aduh, Bio. Tiris aing teko anjing. Aduh. Aduh. Salah. Astagfirullahaladzim. Aduh, yang tiris ya. Astagfirullahaladzim. Aduh, kumaha aing dekat ya. Tiris ya. Astagfirullahaladzim. Tak tulungan juga apa ya. Astagfirullahaladzim, tiris aing. Aduh. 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 Astagfirullah, kumaha aing. Aduh, aing. Tiris. Duh, aing kesal duh kudu si amuk kitu nya. Biasa nama kadi tapi eueuh teh sia teh. Tampon burung koin ah. Ah, ayo nu datang nih. Pasien ieu moal kembal. Ieu aralem geus nyala ieu geus moal gagal aya pasien ieu ha. Aya sih teh nya. Muk. Atuh nyinaon ieu? Atuh paingan dampal suku aing ti sabelah. Nyinaon ieu otak aing nah. Orang nu adi aing. Ah, aing bodo amat. Buk. Buk. Aduh. Heuy, asup bae dah. Aduh. Ai dia kunaon kitu? Aduh, tulungannya, tulungan nang astagfirullah. Laju aing asup lah ieu. Masa asup bae tuh. Kuminculak di dia mah. Lawang dia mah galak. Ai dia kunaon kitu? Tiris aing awak aing. Astagfirullah. Esa wajar deh penyakit datang ka aing astagfirullahaladzim. Atuh ngabaran teh ka aing. Kumaha ngabaran aing nangtung hese. Masa nirisan teh geun awak aing ngegibrik baju ginjal aing langsung ganjal teh dong. Ini pokoknya Kan sawajar mah. Oh, pokoknya. Aduh. Oh, dia masuk lain sawajar penyakit. Ginjal aing berat dia ge. Beuh, kena aing juga aduh. Atuh eta mah Kuat kayak dia mah kudu bawa kudu pinter. Kayak lah. Aing datang di sini nih. Aduh, aduh. Astagfirullah. Anjing kunci datang lagi tadi mah cau. Ah, tadi. Lain sawajar. Nya, bantuan aing. Kudu pinter dia. Aduh. Geus mulai lah ieu mah. Aduh. Laju kumali. Aing jelema nu bisa cari kumparan aing. Ayo ayo. Mas mending gerasa baju. Oh, baju yang mana ya? Kayak aduh, aing nyari baju lah. Tungguan. Tidak kuat. Mulai dah, mulai dah. Aing aing geus juga awak aing balik. Demi pakai heula baju lu. Ya susuk. Astagfirullah. Ayo, ayo, geus kuat aing aing berangkat. Aduh, geus demi aing geus kuat li. Ayo li. Ayo. Aduh, naon dia nu kuaing di kieu Oh, salah. Astagfirullah. Ayo. Aduh. Ih, anjing Islam saya politik amat li. Tadi aing. Waduh. Ayo saya. Astagfirullah. Aduh. Mau anu ini. Emang ayo li geran li. Bawa aing li. Aduh. Wah, astagfirullah. Wah. Astagfirullah. Obat, Om. Ya, panggil saya Om. Panggil saya Jadu. Hah? Jadu? Oh, tenang. Tunggu di sini. Ya, Du. Ada yang mau berobat? Sudah saya. Ya tidak asup ke sini. Oke, lak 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 itu. Masuk. Iya, Du. Aduh, aduh. Aduh. Duduklah. Tadinya tah duduk. Saya ke depan. Aduh. Aduh. Kunaon ya, kunaon ha? Kunaon hai? Kunaon geura? Jadi kieu beb ya. Orang As. Geus nyaho bangun semeni reweh bukan jelasin geus. Kayak orang aya alatna. Woi, Sakti kan? Pas cek langsung cager mah. Demi. Urang geus nyaho penyakit sagala naon aya di dieu ya, di jero ieu ya. Aduh. Coba lurus banget nak. Aduh. Aduh. Hei, ini naon minum ngeta penyakit. La ilaha illallah. Ngeunaan ieu lah ieu barangnya. Oh, Bib. Puh, ieu mah rada laos kudu aya nu hiji deui tenang anu Oh, anu ampuh penting mah. mah cager ieu mah, Bib nya. Oke, kurang tenan heula dibalikeun ka asalnya. Aduh. Bib. Loh, kumaha? Bib, nu bener kumaha ieu? Waduh, mana can angus, Bib. Aduh, lah Bib na oh bola nu aya di dieu. Aduh. Aduh, Aduh, yuk. Kumaha? Nuk neuneun dia malah tabi mun eueuh moal enak. Aduh, sia kuat. Daripada iluan leungit teh. Senang iya euy. Oh, aing geus teu kuat. Aduh. Moal enak ieu mah. Waduh. Kalau aing anu ka transfer ka dieu dah. Coba aing aja jalan lah. Kalau salah teknis ieu sok elo ya ilmu nak. Nah, kakak di jolna. Weh, ini naon ieu ilmu. Ah. Di mana ininya? Hoi, Mang. Di mana ya orang, hai? Kesrek ya ilmu ngagawe. Aing ieu mah enak. Waduh, dak. Dak baterai ieu mah doang nak. Jangan selalu aing pindah-pindah ya ilmu ku goblok anak. Mang aing ilmu ngenong sapeuteung Mang euy.